أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. Shaimin syaimat yang dirahmati Allah, alhamdulillah hari ini adalah hari yang ke-21 bagi yang dia saum pada hari Ahad. Tapi bagi yang saum hari Sabtu, maka ini adalah hari yang ke-22. Hari bagi yang puasa Sabtu, malam ini adalah malam ganjil karena malam yang ke-23. Tetapi bagi yang puasa hari Minggu, malam ini tidak ganjil karena hari ini 21. Jadi Lailatul Qadar teh pahili parput. Cek anu Sabtu punya ayeuna wengi, cek anu Minggu isuk Lailatul Qadar teh. Karena apa? Karena emang di Indonesia ini menariknya begini. Tetapi kita tidak perlu khawatir. Kenapa? Karena ini berbeda kaidah, bukan berbeda akidah. Bukan beda akidah, ini beda kaidah saja. Makanya betul kan kata Rasulullah SAW, para ahli tafsir mengatakan ketika turun surat Al-Qadar yang turun 1 bulan ataupun yang itu Lailatul Qadar khairun min alfi syahrin, yang lebih baik daripada 1000 bulan, itu terjadi 17 Ramadan. Tuh, jadi gitu punya. Jadi geresok ke hartos kayaknya ya. Pan turun Al-Qur'an teh tanggal 17. Ari dipiwarang Lailatul Qadar 2 hiji, 2 tilu, 25. Pan teh nyambung ieu teh. Berarti mun kitu mah Lailatul Qadar teh aya 2. Punten Pak, rada puyeng teu? Lan? Sok ngemut heula, lamun teu kadugi moal dilanjutkeun ngaosna. Ya dilanjutkeun ya teu kumaha moal beresnya. Cobi kiranya kan lungsur Quran 17 Roma ari di Lailatul Qadar 2 hiji, 2 tilu, 25, 27, 28. 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Tuh, engkau 17 na turun Quran teh ari anu 20 hiji 2 tilu naon? Tah eta. Makanya betul kan kata Rasulullah, man qoma lailatul qadri ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Barang siapa yang dia itu berdiri dan dia itu pada bulan ataupun malam Lailatul Qadar itu dia sedang beribadah, maka dia diampuni dosanya. Jadi bukan khairun min alfi syahrin. Tapi 2 hiji, 2 tilu, 25, 27, 28 mah diampuni dosa. Yang dia khairun min alfi syahrin mah hanya terjadi 1 kali pada saat turun Al-Qur'an. Mulai enak kapenat. Tah ibu urang teh ieu teh milarian gupiro lahu mataqaddama min matak bade ayeuna 2 hiji kamu anu ayeuna 2 tilu kamu anu dinten Sabtu mangga ada gupiro. Anu ayeuna 22 punya malaman 22 mangga da gupiro eta mah. Yang penting semua orang di bulan Ramadan 10 hari terakhir diampuni oleh Allah dosanya. Eta nu pokona. Jadi penting mah urang mah eta we. Keun budak anu penting mah bae matak anu kamari anu teu puasa mah manehna teu bingung rek Sabtu jeung Minggu tidak teu puasa. Nu teu puasa mah moal mikiran dus nya nilalieursna. Ceuk ieu Sabtu, ceuk ieu Minggu, nya keur manehna mah bu anu keur puasa jadi masalah. Keur nu puasa lieur teh. Malahan puntennya nupang riweuhna rek lebaran anu tara puasa. Nya, urang mah teu mikiranna naon, mikiran Lailatul Qadar ibunya urang cantan tuh meunang banyak, tapi nu teu puasa mah da moal mikiran Lailatul Qadar. Makanya dia lebih sibuk dia itu. Makanya Rasul mengatakan apabila hari 10 terakhir beliau itu adalah sadda ma'syarahu. Beliau itu mengekatkan pinggang-pinggangnya. Wah, dikidukeun. 10 hari terakhir dikuatan. Tah ieu da naon beberna dikuatan. Naon marsina? Margi tos lalogor. Beber bapak-bapak malah logor ini teh. Hari ibu-ibu alhamdulillah teu aya perobihan. Malahan mengadun kabaradagan dibere puasa teh. Nya sarehat berarti. Nah, nangke biasana rek lebaran ngaharuleg. Nah, kemudian yang kedua wa ahya lailahu. Rasulullah itu biasanya apa? Beliau menghidupkan malamnya. Kemudian wa aiqadu akhlaqu, dan beliau itu membangunkan keluarganya. Di sini Bapak Ibu, Rasul sedang berbicara bahwa Ramadan itu adalah sebuah pertandingan balap. Tinggal nu balapnya ngawitan mah tinggal eta teh ngabring.
tempo erek finishnya ngawi begitu dia mau pindah tinggal lepak di tengah-tengah aya nu kasisi ngadon ngaleutnya aya nu ngange amulan aya nu ti jalikeun tah eta teh sarua jeung naon nuju balap lari ieu teh ayeuna ge jami sami Ramadan teh geura coba ayeuna geus aya nu dibawa aya nu ka sana ambulan tos aya ayeuna ge nya aya nu ti jalikeun aya nu ti jalikeun di pasar nya aya nu ti jalikeun di eta Bu di non di toko di mall kenapa karena nanti Allah akan melihat siapa yang dia menjadi seorang finalis. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak, mudah-mudahan kita menjadi finalis karena juara itu tidak banyak. Juara itu tidak banyak. Walaupun mereka sampai semuanya, tapi yang juara itu tidak semuanya. Kalaupun mau diambil oleh Rasulullah, itu cuma 3 yang juara. Juara 1, juara 2, juara 3. Semua yang nanti sampai finish, tapi tidak juara, minimal dia menyelesaikan bulan Ramadan itu dengan tuntas. Tah eta nu dihampura ku Allah gupiro lahu mataqad damamin dan ibu-ibu bapak-bapak kita berbicara sedikit aja udah ngobrolnya ieu mah entong ngaos lah da jamaah malam bawa ngaji sok ngarobrol ayo urang ngaraji jual ngarobrol teh Pak tapi lamun jual ngobrol jual ngaraji sakitu we mata kaina mah urang ngobrol punya entong ngaji da eta dah kitu komo ibu-ibu mah eta teh naon wargina ibu-ibu mah garatol ngaji ngan garatol ngobrol. Karena apa? Karena tidak bisa ibu-ibu satu fokus nggak bisa. Kalau laki-laki satu fokus Bu. Kalau perempuan enggak, 9 fokus. Dia disebut dengan 9 fokus. Dia ada 9 fokus kalau lagi mendengarkan ustaz. Mata lamun ibu-ibu keur ngaji bisa selfiean. Selfiean bisa ibu-ibu mah. Nyatet bisa, Pak. Dipoto bisa. Dengar ibu-ibu mah ngajawab WA bisa. Da ibu-ibu mau salapan fokusna. Ari bapak-bapak mah moal tiasa, lamun tos ningali ustad, ningali we ustad. Sabab naon? Lamun fokus ka nu lain bakal buyar ibu-ibu mah henteu. Mata pangaosan di mana-mana pinuh ku ibu-ibu. Ku silung kacita, lamun ibu-ibu di dunya teu aya, da bere atuh pangajian, kita usah dieu ya ustad lah ni rek ngaos ke. Nya. Makanya ibu enggak apa-apa. Ustad silahkan, yang penting ada sesuatu yang dibawa dari sini walaupun ibu tidak single fokus. Dan nanti efeknya naon? Ibu-ibu mah dipoto 18 gaya. Sakit. Bapak-bapak mah dipoto 3 gaya, Pak. Teh dina otakna tos kitu we. Tinggal ibu-ibu mah dipoto sok. Aya 18 gayana teh. Numutkeun ilmu jiwa eta teh kumaha struktur otakna eta teh. Bapak-bapak dipoto paling kieu jeung kieu selesai fitnya. Aya Bu, bapak-bapak dipoto kieu, teh aya. Aya nu kieu, teh aya. Ibu-ibu mah nu kieu, aya nu ngalo aya. Tah eta ibu-ibu 18 Bu. Eta teh hasil riset internasional. Tapi catat sadayana, kalau suami sudah kentut di depan istri, itu menunjukkan dia sudah lelah berumah tangga dengan istrinya. Itu hasil riset. Jadi pamegat lamun soal sering hitut payungan bojona eta teh geus sampeun rumah tangga. Jeung ibu eta teh itu asli itu Bu. Jadi kan caroge payungan teh letak, letut. Tah eta teh caroge teh geus bosaneun ka ibu teh. Nya. Kenapa? Dan ibu jangan marah, karena apa? Kenapa? Karena suami itu semakin tua semakin menurun penciumannya. Dan dia tidak akan apa? Dia tidak akan masalah. Makanya saya akan menerangkan kasus-kasus yang kemarin saya hadapi tentang progres ternyata yang disebut penyakit itu bukan karena makanan saja. Bukan karena makanan saja. Jadi sumber penyakit itu ada 3. 1. Ma mala'u adamiyin wi'an syarron min batnihi. 1. Perut. Ide Pak, Bu, tinggalnya kalau berbicara tentang bulan Ramadan itu berbicara 3 aspek ini, bukan berbicara masalah perut saja, 1 ini. Punten Bu, iya tah, hiji batnun, awas, walaupun perut tidak terlihat ataupun walaupun perut ini seperti kelihatan, tapi ternyata batnunnya tidak kelihatan. Hiji di dia, teh, nya, jadi teh sadaya panyawat di dia, nu kadua, panyawat nu kadua, penyebab nu kadua penyakit di mana? Nu kadua kaluhur. Inna fil jasadi mudghah ida soluha sairu jasadi kulli wa ida pasadat sairu jasadi kulli. Tinggal 1, di dalam tubuh kita ada sebuah daging, yang daging itu apabila dia baik tubuhnya, apabila dia sakit maka sakit tubuhnya. Ala fahiyal qalbu, itu yang kedua hati. Tuh 2 di dia tuh buka prinsip apa kan diajar kedokteran lila. Ya, jeung kudu pintar ke dokter mah. Lamun dokter balet mau jadi dokter. Matak nu jarari dokter palinter eta teh, lalawor Bu. Naon otakna di atas IQ nya rata-rata.
Mata kurang alhamdulillah jadi pasien ge. Sabab lamun dokter teh aya pasienan sarua mau jadi manfaatna. So punten Bu, anu gak Pak, anu terang panyawat saha? Dokter atau urang? Urang. Ibu kumaha dokter we? Ari ibu kunaon ka dieu? Mun saur dokter abdi kunaon cenah. Mata ka dieu ge abdi teh geuring cenah. Mun ari ibu kunaon jadi naon? Tuh ka eta dokter sakola beuk nanyakeun di ka abdi, nya abdi kudu mayar cenah. Nya kudu nerangkeun deui, moal 2 jam tah moal dibere obat ku dokter. Naon sababna? Euda bingung dokter ge atuh. Untung dokterna pinter, tah tuh Bu obarna dok, obarna we kumaha ibu lah. Ya, tah, jadi kuncinya di mana? Sebetulnya itu. Jadi ada penyakit yang diakibatkan karena ini. Mata punten. Lamun aya jami Bu, teu damang kade cong dicek heula, ulah wakajolkan patuangan. Oh cenah ieu mah dahar salah cenah. Teu tatos. Kenapa? Karena ada ini. Yang ketiga, aslu kulidain ataupun yang ketiga adalah apa? Wa asyadul fikriyah tumitul ada. Yang ketiga adalah apa? Lamun jami loba pikiran bakal kaganggu awakna. Tuh, tilu ti dieu. Bu, dihandap. Hiji ieu, Pak. Memakan sesuatu yang tidak sesuai dengan perut, dia akan sakit perut, dia akan sakit ke tubuh, dia bisa demam. Tetapi ternyata makanannya bagus, tapi nah bisa gering kene, buating hatena nuju kararesol, hatena nuju galau. Ini lagi sakit, dia sudah tidak atau tidak menikmati. Kenapa? Karena mungkin hatinya bermasalah. Kemarin ada anak 6 hari dia demam, dicanak, diambil di lab, itu darahnya sampai dites dia itu DBD dan tipes tidak ada masalah. Ustad ieu pun anak kuna kieu wae cenah hanger we haneut cenah. Teu liren-liren haneutna teh. Video call keun seminggu dieu. Video call kan urang kali teh. Di video call teh budak teh katingali kusim geuring di kieu. Cobi sing teh canak ameng kamal ju. Ieu budak teh hayang ulin. Oh gitu, Ustad mohon cobian heula teh. Ieu mah lain penyakit ieu sing teh. Lain penyakit salah dahareun ieu mah. Cobian akhirnya apa? Si anak itu dibawa pamong ku kudaan sajang budak Jawa Tiis. Joti 34 langsung. Pak Ustad alhamdulillah cenah pun anak ayeuna rerep cenah. Kumaha? Mun ku abdi di sana kamal ku kudaan cenah. Ayeuna alhamdulillah rerep. Oh, jadi si budak teh ieu teh kesal 2 tahun teu dititah ulin. Berarti aya ulin. Hatena ngagenu langsung teu damang. Lalawora. Murang kali ge tinggal bukan orang tua saja, orang anak-anak pun kalau hatinya terganggu dia bisa sakit. Dia bisa sakit. Kalau anak menangis tuh, buat tengah wong jo, budak teh ceurik wae tengah peutingnya, sepuka pungkur sok ieu geuningan. Lamun budak cenah tengah peuting ceurik kade bawa keluar. Naon sababna? Ieu murang kali teh kurang oksigen, tah saur sepuh tah Pak. Awas orang tua dulu itu tidak punya dokternya jarang, tapi mereka rata-rata umurnya panjang karena mereka punya teori alamiah. Ini yang disebut dengan apa? Holistic medicine. Mereka memiliki konsep apa yang di alam bisa diserap untuk kesehatan dirinya karena dia yakin yang menyembuhkan Allah. Kata orang tua dulu. Hebat-hebatnya kayak gitu. Maka lamun aya urang kali nangis tengah peuting, orang sepuh mah kitu we bawa keluar budak di sana. Ieu siga kurang oksigen, apa di mana oksigen sepuh kapungkurnya? Tapi biasanya si murang kali cana keluar teng di luar teh budak teh jo hitut tuh we. Lamun budak dibawa keluar hitut berarti si oksigen di napatena dia lancar, berarti dia kolik namanya dalam ilmu medis. Kolik itu gangguan pencernaan. Lamun murang kali dihitutkeun sok liren ceurikna. Mata kapungkur mah dikaluarkeun ngarah naon ngarah hitut eta teh. Si budak teh direne nangisna teh. Tapi Ustad ieu mah nangis wae. Teu aya masalah. Patuanganna dicek Bu di dokter teh aya masalah. Tapi budak nah jam 2, jam 1 ceurik wae. Berarti dia aya nu kesel di imah eta. Sok cobi. Lamun aya nu kesel di bumi eta budak nangis wae Bu tengah peuting. Lain kaasupan naon. Kade bisi jo alas we buat imah teh kaasupan juri. Ari ieu budak nyangan juri ka mana sok Pak? Nya pasing budak teh ceurik wae aya jurigan gua imah teh cenah. Atuh cek bapak ari mana jurigna atuh. Umay bisi budak nanyakeun, nangan jurig sok. Bukan Bu, dia bahkan gitu. 2, 1 apa? Dia gangguan pencernaan. Yang kedua, si murang kali kesal. Lamun budak kesal sok ceurik tengah peuting. Teori orang tua dulu begitu. Itu hebatnya seperti itu. Punten banyak hiji-hiji simkuring nerangkeun supados ke kahartos panyawat teh lain tina tial tuangeun wae. Kade tong nyalahkeun tuangeun kade. Tasina asam urat jadi we cenah ngadaran kacang. Nah, jol ka kacang we. Jol kacang disalahkeun, lila-lila kacang panjang menokan. Nya ada disalahkeun wae. Buat teh kunaon bunya?
yo geus teh eta sina darah tinggi ngadaran daging domba tos jadi darah tinggi cek domba teh naon nyalahkeun abdi ya ongko di karuput tapi ngali dahar nyalahkeun wae lila domba moal betaheun di Indonesia parinah ka Garut sok ya jadi sebetulnya kuncinya bukan di sana dulu kuncinya bukan di sana dulu jadi ini Pak Bu hate mah moal bisa dibohongan mata sepuh kapung kudu kieu omat lamun gering caricing di imah eta bahasa sepuh Pak mun lamun gering cicing di imah mata kamari geringan sadayana ngumumkeun caricing di imah jaring kabehanana ya kenapa? Karena emang begitu. Ini mah hebatnya. Bahasa-bahasa orang tua dulu itu bukan ilmiah, tetapi begitu sudah berjalan ilmu, itu jadi ilmiah. Jadi ilmiah. Bapak Ibu, saya sampai dibully ya oleh orang kesehatan. Karena pernah ketika banyak yang meninggal kemarin, 6 bulan lalu yang banyak meninggal. Maaf, saya ceramah di media dan saya ngomong begini. Nu maot mah dibaheula ge usum mah kieu sakitu we. Lamun jelema mararaot eta teh lain ku panyakit bungkul karena ada satu masa yang disebut dengan apa? Subur tani. Subur tani teh lamun tanah nuju subur sok seueur nu pupus. Kabeneran kamari mah nuju aya Covid. Sakitu we. Da sebetulna mah teu aya Covid ge eta teh keur usum subur taneuh eta teh bulan eta teh. Dan itu terjadi per 30 tahun sampai 100 tahun. Wah, bu eta Kim Guring diserang. Wah ini Ustadz gimana katanya? Tidak percaya corona? Bukan tidak percaya. Tapi sepuh kapungkur nyebat kieu. Lamun loba nu maot di hiji lembur eta teh subur taneuh. Tak subur taneuh teh sok ngampunkeun tilu di bumi teh Bu. Opat teh eta teh sakaritu. Jadi sebetulnya tidak ada apa-apa. Kamari teh biasa. Nya, da sisieurna mah di mana, Bu? Pak, sisirna di mana? Tina emutah. Tuh, tina emutah. Matak eta nu kadua, ieu tuh. Hiji, dua ieu nya. Kade bisi aya murang kali. Ulang-ulang we budak ke kunaon caroge ulang-ulang kade tanya hatena, bisi keur nyeri hate. Lai jol-jol teh damang, ngabrik-brik wae bisi bapana. Nah, usah pun ancet teh panas wae dicabak teh. Kade bisi naon? Bisi kesal ka ibu. Dan saya betul menangani orang Bogor atau orang Bandung. Kemarin dia selama 3 bulan dia itu kepada istrinya, kalau dia lihat istrinya jo langsung Pak migrain Pak. Jadi ninggal bojona teh jo langsung nyeri sirah sabeula. Bojona di bumi teh jo langsung teng Ustaz abdi meninggalipun bojo jo nyeri cenah sirah. Terus lamun pun bojo di ibu teh cenah jo. Plong eta teh jo cager. Lamun pun bojo balanya abdi mah atoh teh cenah kitu. Naon margina nyeri sirah leungit. Akhirnya apa? Bojona pun telepon ka Sim Kuring. Pak Ustad, punten ieu mah cenah. Pangiekeun pangecekeun kunaon pun dan cek lamun aya abdi cenah sok nyeri mastaka. Cek buku Sim Kuring. Ngobrol sareng Pak Hajina. Ternyata dia ngabongkar, Pak Ustad. Abdi teh kesal ka pun bojo cenah. Naon sing teh kesal naon? Abdi teh ka undangan ka Bogor cenah. Di undangan di Bogor teh kan salah gala aya atuh di hotel atuh cenah. Abdi gerak-gerak tuang ieu dicarek. Terus Bapak tunggal eta bisi asam urat. Nepikeun ka sadayana dicarek atuh abdi teh cenah dahar jeung asar bonteng unggul cenah. Maknya cenah ti Bandung nepikeun ka Bogor jadi dagu tuang jeung asar bonteng wangsul na ka bumi abdi teh ditensi jo langsung 180/130. Ku bojona diamekan. Ari bapak ieu teh cenah pada teh tuangna naon? Nah cenah ieu jo 180/130. Langsung jo kieu. Teu cenah lain tina dahareun kesel ka mama sagala dicarek tah jadi we lieur kana otak dah. Eta apa? Tidi kesel kacaroge nah kabojona taik darah migrain dia akhirnya digabruk ku bojona minta hampura damang Pak damang sok budak penyakit mah teh dia sadayana atuh tah aya nu di dieu dua sok nya urang sorean eta lamun aya carogena teu ragu mun aya carogena kitu mun aya carogena aja kitu we kakunaon cenah Pak Ustad pun bojo cenah kitu aya abdi teh teu rabe cenah lamun aya motor punya carogena Pak motor di katabihan tos kadang jeung langsung kitu we apa dia trauma dia kesal pada suaminya naon anjeunna nuju bobo tadina hoyong romantis disimut bareng jebret disimut bareng ditutupan jeung mastakana carogena hitut asup kabeh ka dieu
Da tidinya langsung lamun aya carogena Jawa Teurat we. Sigana eta tah tidinya kumaha tuh ibu duka usah abdi teh cenah. Ah kieu we hampura sok Pak tinggal. Ibu tinggal dugihin ka rumah dihampura digabruk bojona. Hampura mama cenah bapak teh sugan teh teu kahisap kumaha mah gitu. Atuh teh kahisap kumaha pan di kurungan atuh asup kabeh atuh. Wes nakeun wae alhamdulillah Bu jawab plong we. Tah tinu hate kartos. Awas Bu. Jalmi nu goreng hate, jalmi nu sok siri, jalmi nu sok hasud, sok nya hate teh sok teu ngeunah wae kade panyawat bakal loba. Nya ge tuangeunna sarareha. Teu aya pangaruh samsung kuring mah. Naon margina? Ieu nu kadua. Mata hadis Nabi nu tadi ala fil jasadi. Sesungguhnya di dalam tubuh kita ada sebuah ataupun sebuah apa? Sebuah organ, sebuah daging. Yang daging itu apabila dia sakit, maka dia sakit. Ala fahiya qalbu. Ieu jo langsung ka dieu teh Pak. Gari we da hatena geri. Dua eta. Tilu. Ieu. Kade pikiran ieu. Pikiran dia teh ngaganggu eta. Sok da beda tuh Pak. Anu pikiranna tenang jeung anu kacau da ben katingali kusim kuring ge di dieu. Ini ibu-ibu itu sadaya ada itu. Kusim kuring katingali mana? Dah ulang-ulang ya keur mikir lebaran aya di dieu. Nya ari ibu aslina sok di dieu. Aya nu melong ka ustad tapi pikiranna mah ka mana we? Nya da benten atuh socana ge atuh. Nang moal ditunjuk ge kusim kuring. Nang lamun ditaros moal ngeunaheun gitu. Nang ieu teh katingali ari melong ka ustad dengan pikiranna ka mana we eta? Buah mikiran kolaknya, mikiran baju lebaran, eta tidak mau bisa dibohongan, sabab naon ti dieu. Punten Pak. Aya nu naroskeun kamari. Nya sayuswa jeung neng nya, name gaduh putra. Pak Ustaz, saya baru menyusui 3 hari. Dan ternyata air susu saya kering langsung saat cinnen saya. Kemudian dia nanya, "Pak Ustaz, bagaimana cara agar air susu saya kembali ada?" Jadi simpul teh, ari neng nanyakeun ci susu ka Ustaz atuh cing teh. Da Ustaz mah teu nguruskeun ci susu atuh cing teh kumaha? Mana usina Pak Ustaz aya solusi abdi teh cenah tinu dinten jauh saat ci susu teh cing teh. Mun atuh cing da Ustaz teh capek jeung pikiran ci susu neng. Ieu mah dawi cenah Ustaz. Bu, da murang kali teh hoyong waleran atuh, da hoyong aya ilmu. Naon margina? Munga dinten anjeunna nemeh 3 dinten, nemeh ge babar 3 dinten cinena jauh saat. Sim kuring emot sepuh kapungkur. Lamun cinen saat budak eta teh 2 faktor. Hiji loba pikiran. Terus kan. Neng, nah cinen teh saat loba pikiran cenah maneh mah kapungkur gitu. Naon margina? Betul. Kenapa? Karena Rasul mengatakan ada 3 perempuan yang tidak boleh menyusui anaknya. Pertama, perempuan yang dia akhlaknya jelek itu nggak boleh menyusui anaknya. Ya, perempuan tuh wanita-wanita yang akhlaknya jelek itu tidak boleh menyusui anaknya. Kenapa? Karena nanti air susu jadi karakter kamu kali. Maka tinggal budak dalam karakter kumaha tinggal di susuna. Di mana dia nyusu, itu akan berpengaruh terhadap dirinya. 2 tahun disusui akan membentuk karakter. Tong bujang-bujang 2 tahun Pak. Karakter mah 2 dinten wae bisa pindah. Komo ge 2 tahun disusuan. Mata budak mau aneh. Kenapa? Air susu. Makanya Nabi mengatakan ditikah perempuan itu karena 4 dan yang terakhir apa? Agama. Kudu leus naon bakal ngenenan budak kurang Pak. Nu kadua naon? Anu gangguan jiwa. Yang gangguan jiwa enggak boleh menyusui anaknya. Makanya di rumah sakit jiwa, kalau ada perempuan hamil, lalu dia melahirkan, dan dia ODJ, orang dengan gangguan jiwa, itu tidak boleh menyusui. Kenapa? Karena nanti anaknya bisa gila. Bisa gila. Mata apa lamun ngababar, ngete dikusaha we di leunanana. Dan Rasul beliau disusui oleh Halimah Sa'diyah. Dan ibunya setelah meninggal dunia, tidak ataupun tidak oleh sembarangan. Kenapa? Karena Halimah adalah perempuan terbaik yang ada di daerah itu. Disusuan, dugikeun ka Rasulullah, akhlakna teu beda. Ya. Mata nu gangguan jiwa mata cari kudu tenang teh kayak stres bu ngenenan mah kudu tenang pikiran teh ada teh kudu bahagia ngarah ka budakna teh riang jeung semangat belajar sok tinggal mun murah kali tinggal bunya tinggal mun murah kali riang selalu bahagia itu dari cinen teh keun watos mah atos we ayeuna mah ngarian di orok nu anyar peda kamarinya geus kaliwat usaha geus telat cenah. Lain telat masalahna. Iya Pak ilmuna sebetulnya mah. Karena apa? Orang bu tidak boleh. Sok cobi ibu. Ibu ngenenan nya ya. Ku caro ge golosor 2 juta sapoe. Kira-kira tenang mah. Wah, tenang ieu teh jo cararaan we atuh. Supermarket teh jo langsung jo cararaan. Warung jo ngamaharuka teh da 2 juta sapoe. Ceuk salaki teh mah tah ngenenan cenah 5.000 sapoe. Da jo palaroek Pak. Cinen teh jo saat we. Tah eta punten Pak. Bu, orang tua dulu tidak pernah kering air susunya.
Kenapa? Karena dia punya prinsip apa? Loba budak, loba rezeki. Itu hebat membangun pikiran, mindset yang luar biasa. Baik loba budak ya, loba rezeki, da budak ayeuna mah jauh dicari atuh. Yang neng tong loba teuing nya urang kali teh lieur, cana naon geus lieur. Mata ku Allah teh disaatkeun si nena ge sok. Naon sababna? Dari kita geus ditutup ku sorangan. Ulah sok ke ayeuna, neng jung cing loba budak, sugana cing loba rezekina. Kitu doakeun deui tong loba teuing cenah lieur. Ieu geus na hiji geus lieur mamah teh cenah tuh. Jadi budak teh di jero teh lololan we. Bana demo lagi teh cenah abdi rek kaluar lamun bade lamun moal abdi rek asup deui cenah. Tah tidak ibuna loba kasieun. Budak disingseunnan ku urang, Pak. Biarkan aja. Kenapa? Ini hebat orang tua dulu. Kenapa Ibu? Dari pikiran akan mengganggu ke cai apa? Ke air susu. Makanya ada sebuah teori, punten. Lamun murang kali wayahna siga sapi, da budak urang diganti ku ci sapi. So, tinggal murang aleuh. Kapungkur aya budak sutak centak tara. Kapungkur aya apa budak popolotot kakolot tara. Murang kali kapungkur mah cari cing we, lamun di papatahan lire calik naon sababna? Dati cinen ibuna. Tapi ayeuna mah wayahna dati nu sapi. Tinu sapi ayeuna budak dititah salat ngaji teh mau nah oh iya sing teh sora sapi. Ya mutu ayeuna mah. Kenapa? Karena tidak bisa dibohongi. Makanya di Ummul Qura kalau anak mau menyusui dan itu pakai air susu sapi, itu tidak boleh langsung dimasukin don. Dia dimasukin dulu ke gelas, lalu diputar 30 kali ke arah tawak. 1, 2, 3 sampai 30. Setelah itu masukin ke don. Hasil riset seorang dokter Masyaweh, dia mengatakan di Mesir bahwa ternyata air susu dari sapi kalau diputar 30 kali ke arah tawaf menurunkan kadar hewani di air susu itu. Kadar hewaninya tuh. Ari urang pas budak ceurik, langsung lep, wah kocok-kocok lep buka teh gigiannya Bu. Ileuh-ileuhan atuh salah urang atuh. Naon sababna? Da eta tidinya. Makanya Rasul hebat di dieu. Kartos emutan. Tuh, nu kadua sok sebu kapungkur. Lamun cinen saat naon? Tara nuang nu hejo-hejo tasna. Neng atuh nuang nu hejo-hejo ngarah loba cinen teh. Da budak kapungkur mah tinggal daun naon Bu? Daun katuk, daun gedang, daun sampe, hararejo, tinggal di doma. Doma lamun geus ngajuru tara pernah saat di susuna. Naon sababna? Doma mah keur sarewe ngagayem nu hejo. Kitu we doma mah. Sok tinggal bapak doma. Lamun wengi da kieu we Pak eta teh. Kenapa? Karena air susunya harus diproduksi buat anaknya supaya cepat dia itu besar. Dan itu terjadi. Budak ayeuna cinena resep. Teu kalaluan, sararaat da tuang lagi tinggal. Kuduna mah nu hejo-hejo seblak setan. Coba nya setan di dahar tuh budak ayeuna mah. Tinggal punya teblak setan di Lembang itu tukang tahu juri setan ayeuna tingali empe-empe kapal selam disik-sik kabeh mata patuangan teh pabeulin ti dieu teh atuh rek cenah arek cinen arayaan kumaha atuh nya sok neng nuang nu hejo-hejo deui ayeuna aslina Bu lamun murang kali dibina pikirannya dipelongkan nuang nu hejo-hejo cinen aya deui aya. Dan saya kembali kepada tadi bahwa penyakit bukan saja dari perut, tapi ternyata faktor yang ketiga di dia. Kartos, emutan, meureun sok. Ma kunaon teu bobo? Ah cenah sieun maot. Teu. Magra bobo jung. Ah sieun maot cenah mamasna. Bae meneng kieu we cenah 2 minggu maot. Nya da teu sare atuh sok ibu geura. Nya ieu mah tuh bobo, pae bobo, gebetibra, kumaha isu we atuh. Tong mikiran sieun maot gitu. Ibu, lamun aya caroge keneh teh keng nyaros kieu. Pak, kumaha lamun bapak maot? Henteu. Pan aya keneh. Mah atuh kumaha kewe atuh maot mah atuh. Nah, cenah ieu mah mamah teu kabayang lamun bapak maot kumaha. Gerak salaki aya keneh geus dipikiran maot. Teu keng nyarios kieu. Teu keng. Ari salaki bisa da tiasaeun nyarios kitu caroge ge ngantara diomong-omong. Matak salaki ge budak da bisaeun nyarios kitu ka ibu. Kumaha lamun bapak mun mamah maot da bisaeun ngantara diomong-omong we naon sabang da tos saria. Nya. Hari ibu mah lamun salat maju kabayang kieu insyaallah Nabi Ibrahim meninggalkan istrinya tidak pernah dia berpikir kendama kalau saya dipisahkan. Kenapa? Karena begitu sudah meninggal sudah siap nanti disiapkan oleh Allah perangkatnya. Ayeuna keur aya loba kasieun teh da tos teu aya mah ku Allah disiapkeun perangkatna mikirna jadi beda ininya jadi beda semua dibedakan oleh Allah. Lihat Quran surat An-Nisa perempuan yang ditinggalkan oleh suaminya itu akan dibedakan oleh Allah dari semua struktur
cara berpikir dan tubuhnya dan disiapkan ku Allah ge mata ibu teh kudu loba kasih kan dan geus waktuna mah ku Allah bakal dicana ari bapak-bapak mah tinggal tidak ada perubahan nya kenapa karena beda masalahnya di dia tah kartos sok ayeuna waksulkeun Pak lamun ieu Bu bersih pikiran tenang tibra bobo sakitu itu teorinya tinggalnya ieu bersih pikiran tenang bobo tibra besok tibra yakin eta mah teu kedah ngange obat Pak batur mah nya hese sare urang mah hese hudah di mana wae eta mah heula ieu eta mah alhamdulillah ningali ustad teh jo kitu we ya ustad gerek kisah hadis heula geus 8 udah coba mata ibu tinggal coba aja teorinya lamun bobo teu tibra berarti anu kaganggu ti handap di dieu so kira punten lamun mules bobo mah moal nguliat patuangan bobo mah moal mencret bobo mah moal naon margina ieu kawagal galau bobo mah moal nyeri hate bobo mah moal seueur emutan bobo mah moal begitu ini bersih ini tenang dia akan tibra tidur apa kalau dia sudah tidak tidur berarti ia jalmi setengah hidupnya sudah sehat karena Allah menyebut wal laili idza yaghsha wan nahari idza tajalla karena hidup itu setengah tidur setengah bangun dan oleh Allah sudah dipisahkan makanya orang-orang yang tidurnya tidak bagus pasti bermasalah dan kemarin ada seorang profesor dokter Yuwono ahli biomolekuler dia mengatakan booster yang paling bagus itu 3 1 tidur yang nyenyak booster eta teh ibu bila acan di booster atau saya bobo cing tibra eta teh booster ashabul kahfi tidur 309 tahun dan ternyata dia bangun sehat kenapa karena di booster oleh Allah ada cok tong salempang bobo we cing tibra mata lamun aya nu bobo wae eta teh booster sakitu Pak teu gawe dengan bobo we booster jeung ustad gitu nya kenapa karena itu antibody naik asli antibody naik kemudian yang kedua kata beliau apa last mind jangan banyak pikiran itu booster Pak asli tuh lamun urang teu seueur emutan booster itu dan yang ketiga silaturahmi nah pernah kieu eta teh booster itu nya tepang ieu dan kemarin 2 tahun banyak yang pikun mendadak itu rata-rata demensia senilis. Apa penyebabnya? Hampir 60% penyebabnya karena dia dilarang bertemu dengan anaknya. Itu banyak di demensia. Sabab naon? Putrana di Jakarta, di Bogor, di Depok, ditelepon. Pada uih moal mah teu kengeng cenah teu kengeng mudik dateng. Bu langsung dia drop, langsung demensia senilis. Begitu ditanya, Neng, iya si mama cenah jadi teu emut nganaon?" Geuningan, guruduk bisa balik. Tadi mah geus ngabegaan ka indungna moal tiasa uih. Begitu dia sudah tidak hafal anaknya, maka dia rugi. Makanya Rasul mengatakan, "Man ahabba an yubsatalahu fi rizqihi wa an yunsa'alahu fi asarihi falyasir rahimah." Namun hoyong panjang iswa, cing seueur silaturahmi. Sok insyaallah. Eta teh hadis teh real gitu. Cing seueur silaturahmi. Ibu-ibu bapak-bapak itu. Oke, ayeuna ulah uikeun ka luhur. Nya, tadi ti luhur ka handapnya. Ti handap ka luhur. Ka dieu kana bobo, lamun ieu tenang, ieu bersih, miceun lancar. Sok tinggal. Anu miceun lancar ti dieuna tenang we. Matak aya jami punten nya. Aya jami 3 dinten neme miceun, 4 dinten neme miceun. Kade Pak, eta teh bisa jadi gangguan. Kalau dia tidak kanker usus buntu ataupun penyakit yang lainnya, kalaupun dia tidak ada penyakit di perut, akan ada penyakit di mana? Ini penyakit di sini. Matak anu langki miceun mah sok pohoan. Tiasa pohoan. Da miceun mah kedah lancar. Matak murang kali lamun tara miceun sok gede amat. Murang kali mun miceunna 3 dinten 4 dinten sok gede amat, Pak. Sesentak budak teh eta teh tina miceun tapi urang kali jauh lancar miceunna bak saya kira karena apa karena tidi konsen 1 2 3 tinggal Pak dan apabila tidur nyenyak miceun lancar bobo tibra miceun lancar tuang raos ka dieu teh kana ieu raos so nuang naonnya raosnya mohon da ieu tu tibra ieu lancar rek teh raos kumaha dari dia teh keluar
bade raos ku batuang Bu, da di dia emutan, mata kamari anu teu aya rasa rata-rata ti dieu. So kamari, jauh teu aya rasa we, di swab, leungit rasa teh, da yakin ti dieu heula, alas ya buah Covid teu. Dibaca we ciri Covid, 1 batuk berdahak, batuk kerinjol, alas ya batuk. Ya, 2 sesak napas, jo langsung alas ya eungat. 3 demam dicabakan, Pak. Daya rasa aja, nagoler we. Tadi ge jajan. Nah tuh ibu jeung dibaca tuh. Pak, matak nu gelo mah teu maraca eta, jalan aja gue kamari. Da teu bisa maca. Matak calin kuring di dieu nya. Tah Ramadan teh ku Allah tinggal. Sok ayeuna wangsulkeun kana sasi Ramadan. Punten da sim kuring malin dokter nya. Saya dokter. Tinggal Ramadan, Pak. Dia didetok perutnya. Selama 365 hari dia tidak puasa. 1 bulan dia puasa. Sasasi puasa apa? Bu, 1 bulan dia puasa. Dan itu sama dengan dibersihkan oleh Allah, detoksifikasi spiritualnya. Lewat perutnya dibersihkan. 1 bulan 30 hari itu sama dengan 365 hari dibersihkan khusus dia oleh Allah. Minimal kalau orang puasa Ramadan saja itu bersih perutnya. Mata nutara puasa mah tinggal. Nutara puasa mah tinggal. Rudak hirupna. Naon sababna? Karena ini enggak bersih. Ini enggak bersih. Mata anggar geura ari unggal poe Ramadan geura anggar panyakitna teh mah. Bapak mau puasa dukas ngajol peuli beuteung Bapak. Sawal cager we. Ari sawah sager, ari tempo Ramadan jadi wase nyerinya we patuangan. Ini awas tuh. Orang ini sudah disetting di pikirannya bahwa Ramadan akan menjadi beban, akhirnya apa? Iya jual beli. Nya. Tapi kalau dia sudah niat tidak bisa. Kenapa? Karena otak dia membuat anti ataupun apa? Asam lambung jadi turun. Tapi kalau dia lapar tidak niat saum, asam lambung naik. Cobian ku ibu. Teu niat saum. Jam 7 enjing-enjing jol rangoi ka dieu can lebet naon. Naon margina? Asam lambung naik karena lipostat di otak tidak mengatur asam lambung dia. Tapi kalau Bapak Ibu niat saum, itu sudah niat saum, kosong patuangan jam 7 malah aya masalah. Lipostat di otak mengatur asam lambung jadi turun. Itu hebatnya. Makanya didetok ku Allah. Salami sasasi 30 dinten dikaluarkeun ku Allah racun dina patuangan urang. Mata tara puasa moal dikaluarkeun racun dina patuangan. Mata karudak biasana kayak lebaran lagi. Sok tinggal. Ya. Rudak sok Bu. Pada ge 1 tahun sakali ini berat. 1 tahun sakali. Urang teh dipasihan ku Allah teh umur teh sabaraha puluh tahun. Cek Allah teh menta sabulan ieu ge da keur aranjeun keneh buat naon keur ngabersihkeun sabab di jero teh loba racun. Keluar itu 1 bulan dan itu luar biasa. Leres. Lamun bersih ieu kana hate tenangnya. Kasih Ramadan nu garorek hate areureut. Ngomongkeun batur liren nya. Ibu urang ngomongkeun batur cenah nuju saum. Engke we sawal kitu. Nya, ke cenah pameng cenah ke we sawal insyaallah kitu. Abdi atos nyiapkeun cenah 5 warung keur ngomongkeun batur geura. Disiapkeun jeung warungna. Kamari mah eta teh apa? Anu PSK teh di Bandung dipegat ku media. Dipegat Arwi. Neng bade man Arwi cenah Pak da sasi Ramadan nya PSK. Atuh sik teh kumaha atuh moal ka dari deui insyaallah ka dieu deui cenah. Cari cing-cing di balik di ditu tong ka dari deui. Moal insyaallah senang insyaallah kaping 2 ka dari deui. Di bejaan enggak Pak. Tah Bu, dan ngebersihkeunana sabulan bukan untuk itu saja. Karena kita dibersihkan oleh Allah. Laras Bu, bulan Ramadan mah nu goreng hate laleungitan. Ngadak-ngadak pada rager da ieu atuh nya. Naon margina ieu na bersih. Tapi anu teu puasa mah anger we rudat. Kadia rudat anu teu sauma. Makanya istri yang haid boleh tidak puasa. Usah kumaha istri nu haid teu saum, apa dibersihkeun. Eta teh kan darah haid eta teh racun eta teh. Matak liren saum da racunna kaluar lewat haid. Matak Nabi nyebatkeun kieu nuju haid mah ibu teu kenging ditahan, teu kenging nuang pel haid supados tamat puasa teu kenging. Tos mending alami cenah keluar karena darah haid mengampuni dosa ibu dan itu mengeluarkan racun dari ibu. Itu darah haid. Mata bapak-bapak moal aya Pak. So, bapak-bapak naon? Da teu aya bapak-bapak kudu eureun puasa. Mata lamun salaki teu puasa katinggal. Dia akan berbeda perutnya, dia akan berbeda hatinya, dia akan berbeda pikirannya. Lihat aja dan ini tidak bisa dibohongi. Makanya pulang dari sini ibu-ibu bahanan.
Pak hirup teh lain kudu hirup kungkul urang diatur ku Allah wayahna pacing soleh cing bager ngalah digampilkeun rezekina sabab rizki ti Allah hiji dari rizki kamu ieu nya sedangkan rizki dibarengan ku ieu tinggal anu pola pikirna saya rizkina sok saya anu pola pikirna awan sok awan rizkina dan itu sudah dibuktikan detak ini 30 hari sama dengan 365 hari bersihkan di Madinah jarang orang sakit di bulan Ramadan. Malahan dokter rata-rata nganggur. Malahan kalau ada dokter dia itu memeriksa pasien, dokter itu dikasih hadiah. Naon sababna? Nu teu damangna teu aya. Sababna Madinah, Arab Saudi semua puasa. Orang-orang. Di urang wayahna we. Puskesmas ngantri keneh. Ieu ngantri keneh. Naon margina? Pak ku Allah dibersihkan manehna teu ngagugu jadi we garing sorangan sok wartoskan ieu ibu uih ka bumi engke wartosan bisi naon bisi ieu teh ku Allah teh dipasihan ieu teh kamu urang keneh nya dua punten Pak nya jami saum nya dua ieu tos bersih Bu tos bersihnya ka dieu bersih nya ningali jami teh simkuring ibu ningali simkuring atuh da bersih ayeuna teh tadi simkuring lagi siga channel ieu teh teh wayah kieu geura jeung daya cai geura nya ieu ngaji siga channel kere ustad geus ngajamaah teh siga kerupuk banyur eta tapi Bu hate teh bersih Bu Haji cing sehatnya ibu cing sarehat bersih hate papanggih jeung jalmi da Pak lamun patuangan wareg dah bawaana teh kesal jeung hayang amak atuh tapi ari ieu kosong sok bersih hate teh lamun ieu sok bersih oksigen kana otak dosa pola pikirnya jadi bagus insyaallah bulan Ramadan ini, tahun ini Idul Fitri, saya akan mendapatkan rezeki yang banyak. Tidie doa diijabah. Kawalar ayeuna mah jami nu doana diijabah teh hiji, bersih patuanganana, bersih hatena, bersih pikiranana. Maka di Quran bab saum aya kalimat ieu wa ida sa'alaka anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i ida da'an Ustad naon ayat eta diselapkeun ku Allah di dinya sabab jami nu bersih beuteung jami nu bersih hate jami nu bersih pikiran doana diijabah ku Allah Subhanahu wa taala doana diijabah sok ibu cobian ngadoa bari rudet Pak ngadoa bari rudet da moal atuh moal ka arti sorana ge ngagorokok atuh ya lah kieu teh hirup abdi teh cenah cenah mun teh diijabah cek Allah teh rek keur naon ieu teh atuh ya tapi lamun ibu bapak ieu bersih ngadoana ge ya Allah ngeunah ka dieu diijabah ku Allah kesimpulanana lamun ibu sehat sasi Ramadan bakal sehat doana bapak sasi Ramadan sehat doana diijabah ku Allah maka jangan salahkan Allah kalau ada doa-doa yang tidak diijabah. Ada kemungkinan di antara tiga itu ada yang kotor. Ada yang kotor di tiga. Contoh, kata Rasulullah, buat apa Anda menjerit kepada Allah, mengangkat tangan tapi perut Anda kotor? Betul kan? Non margina terbersih patuanganna. Maka ku Allah dibersihkan. Makanya di antara keistimewaan bulan Ramadan, doa-doa orang diijabah. Hatta yuktiro sampai dia buka. Dugikeun ka buka, doa orang diijabah. Matak ibu nuju ngariuki ngadoa ka Allah. Ya Allah, sing sehat abdi ya Allah. Gampiekeun rezeki saroge abdi, sing saroleh murang kali sok mengpeungkeun bersih hate. Hese budak bersih hate teh lalabora Pak. Tina patuangan heula eta teh. Tina patuangan heula ti dieu. Makanya engke tinggal tanggal 1 Ramadan, tanggal 1 Syawal. Ibu tinggal jami barungah kabehanana. Sok Pak, tanggal 1 Ramadan, tanggal 1 Syawal jami ieu teh glowing atuh kabehanana. Ke tanggal 2 ngagulawing deui we tanggal 2. Tanggal 1 mah atuh udah. Barang sih apa ieu pameun teh Bu, ieu teh menikeun ka cara aing har. Naon margina? Karena 1 bulan dibersihkan oleh Allah dan puncaknya itu. Teu aya dina tanggal 1 Syawal jalmi anu teu bunga jalmi dicalukan. Ka dieu ieu abdi gaduh tuangeun. Ieu cenah aya kue kabehanana dicalukan. Cek anu dicalukan teh abdi ge gaduh. Tiap orang punya jawab terjawab Pak. Naon margina? Bersih patuangan, bersih hate, bersih pikiran, rezekina unggal bumi tinggal. Rezekina keler palarinu. Nya, acuk gara raya. Ibu, emas tinggal ngadak-ngadak boga nanginya bengge. Ya.
tah eta tina bersih teh atau saya jawabannya nama mun bersih nu tilu doa dijabah rezeki ku Allah dilancarkeun tos sakitu neng nya cekak sakitu ge 15 menit nya